Anies ya Pak, ya tadi teh jajat ya rerencangan nuti Cilulumpang ka wali. Ci Amis tadi. Abi, buka bapak teh Abi. Tapi laras ieu Pak Haji Maman. Oh. Deuleuh atuh teh Lumpang teh sadua kehet. Budak-budak Lumpang teh. Naon wa? Teh push up aing kehet. Oh, push up. Heeh. Jadi 200 kira. Sabaraha? 100 atuh. 100. Hebat sih wa euy. Diasupkeun ka dinya dah jadi aya dina hanapeun si Abdul. Aku mah yo. Haji balik ke mana? Ah, bade muri ya. Mohon. Abi keur ieu yo. Keur naon teh? Diajar sulap keruh kita tadi yo. Sulap naon? Jadi 200 kira. Sabaraha? 100 atuh. 100. Ah, iya iya. Di kumaha teh nya duit maksudnya? Nah, cici. Kang Haji napali dia. Tung ala katung, empret, tung ala katung, empret, tung ala katung, empret. Buka dulu. Tuh nya. Nya dulu. Tuh nya. Nah, gitu. Weh, hebat sih wa euy. Diasupkeun ka dinya dah jadi aya dina hanapeun si Abdul. Tah abi teh engke mah yang anu tina 20.000 jadi 100.000 tah keur pampelajari heula. Mun ka ajinya, ajinya. Mun ada, mun ada. Oke, oke, oke. Nah, duit jadi 50 ieu teh. Lah tadi mah 100 dibagi ka rek teh. Teuh nya Pak. Nah, jadi 50 bagi 100 kuduna jadi 200 nya. Ieu aing mah. Nah, kenaon wa? Deuleuh atuh sia teh lempang teh sadua kehet. Budak-budak lempang teh. Ngaciri atuh dawa tunggul nang halangan. Lain tunggul anu ngalahangan, manehna nempo atuh. Geus watu ah, ieu nyeri aing. Oh, aing teh kalah jengkol euy. Nah, keur naon wa? Teu push up aing kehet. Oh, push up. Heeh. Capek geus ayu ah. Balik kalah. Heeh. Yo. Si goblok kan labuh aing di. Blok ke ieu bea gas nih. Dua. Mawa. Yo, waktu nah hareup cai tuh gas bea apanya? Mun hilang gas kalah nih. Ka mana? Ka warung kalah nih. Oh, siap. Ya bisa. Siap. Nanya ulah lilanya. Mawa, mawa. Tuker nah cai. Oke. Okay. Si Adul teh lila-lila teh pira meuli gas sungkul ka teh. Pak, mana ya, lilasan tuh? Ari gasna mana, Dul? Poho wa. Na maneh kumaha Adul pan ku aing kita meuli gas na ibu. Aduh, cokot deui geuwat. Aduh, heuh wa poho wa di warung kayaknya. Heuh cokot deui geuwat. Siap. Si bebal naon nu dirasa? Kita meuli gas. Ah, aing budak-budak geus poho analbetan aing. Anja. Aing teh kumpul rosok teh tadi teh maksud teh ulin ngajak maneh aing ka ayeuna teh malam ieu teh. Atuh. Meunang teu? Lagan mah. Anjing teh aing ge. Naha? Ku aing teh geus dicokot. Teh hidung aing aya geus seeng tambaga. Atuh aing mah jadi atuh ieu mah. Ye. Ente api-api gering wae. Terus kumaha? Buang ka baruda. Bang Son keur ngarayung es perguso. Api-api minjem duit. Terus ijin ka dokter. Kurang pura-pura gering mah. Jadi acting, acting gering nya. Heuh ulah pamikir aya naon? Naik kulit ka si kelong teh. Duh hayu atuh. Sok api-api gering ka. Pura-pura gering gitu. Tah, urang, urang. Aduh, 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 a
Aing jadi panjangnya urusan aing. Aing kumaha ieu nya? Aduh. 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 Jadi kumaha? Ekor kasetrum atau jadi lambut? Iya nak kasetrum itu mangnya. Itu apa? Pariosnya sok. Pariosnya. Pariosnya nak. Nah, satu dua kali saya. Aman bu. Aduh. Dangdutan. Aduh, jadi asara mekir. Pasar kan? Dangdutan. Iya. Itu dangdut ya. Sok cobi. Sok mangga cobian. Ayo dangdutan. Gara-gara sebotol minuman ini bu. Pak, ya teh abdi teh jajap ya ieu rerencangan anu ti Cilulumpang ka Wali. Ci Amis. Putra cenah nyebatna mah bapana teh di dieu cenah Pak Haji Momon. Memang saya teh boga ari anak jaman teh geulah 20 tahun ka tukang teh manehna teh kabur datara sekolah. Terus saya teh dicarekan tapi da lain kaayaan posisina kieu. Asep ganteng ari anu kieu. Ieu mah ah. Euy eta mah teh budak saha tuh. Lain kieu beureun. Lain teh ganteng. Abi berarti Abi, buka bapak teh Abi. Tapi laras ieu Pak Haji Momon. Itu Pak Ai, teu ya. Aduh, aku mah atuh ieu. Emang ari dinya teh saha kitu ngaku-ngaku ka Bapak Kadir teh? Abi Deni, Pak. Ieu Deni. Ya, da bapak teh. Buka tanda. Bapak teh ieu, gaduh tanda. Bejakeun atuh, Jek. Tanda dina naon, tanda dina mana? Ya, tanda dina bujur. Ampun. Iya, iya. Tapi lah, kumah ceket ketua wabu aja jeng bapak. Dulu itu udah di kumah. Anjay.